Alhamdulillahi s Rasullahu Bilda wa liaddinili walau kari hal musyikut ashailahailllahwahdahlah syarilah wa asyana Muhammaddan amad wa rasulullah Qalallahu Ta'ala fil quranil karim A'udhu Billahi Minash Rajim Ya ayuhalladzina amanut taqullaha Wal tanzur nafsum maqadamat ligod Wa taqullaha Wa hobi rummbi mata malun surat al-hasr ayat 18 ama ba Pujirauuh syukur orangsanggaken korbun gopur Alhamdulillahdinasonten ye u sadaya, masih kene dipaparinku Allah subhanahuwa ta'ala kenikmatan kuna dipaparin kasempatan kanggo ngalaksanakan antawis kawajiban orangrang dinarraraga nggak baktikan ma suci mudah-mudahan Kh lengkau orang sadaya tibumi masing-masing sing ayahdinana magfiroh Allah Subhanahuwa ta'ala Oge aya Dinarbo Mantena sehingga naon paniatan orang tibu mitih badde milari elmu sejak ngebati kau Gusti Numa Suci jalanan ibadah tanpa disangan ku elmu tangtos nage ibadah urang teh bakal gaplah jalanan pami Jami ngalaksanakan ibadah tenyuna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tantngskena bakal heseegawe ka pakai kalahkah ditekek orangrangpan alimnya punya naonuku orang dikalluarkan tinasa kedikna rizzeki nu dipaparinkenku Allah subhanahu Wa Ta'ala mudah-mudahan etajantan tabungan orang kamu jaga di akhirat kang nunjangna terselelegaraana ayana Tolabul ilmi Margi kirang-kirang Abu anu gaduh materi tapi te digunakan Dina jalan diho Allah subhanahu Wa ta'ala Alhamdulillah burangmah gaduh tuntunan di Allah subhanahu Wa ta'ala jalanan Jal minu gaduh tuntu nanti Allah subhanahu Wa ta'ala tonggujengmah Rikiatanapi materi anusa Kedik anuka dituna teh bakal jantan kufur nikmat pami di istri mungkin jantan kufur ashirtengah hente ngaan syukurkan tenjukurkan karena pamaapain nafkah Tinu jantan saroge Da anu seueur genya cakak Bu te terangdina aturan Allahmah bingung kedah dikuhaken ta artos menya cakak teh Hai orang mah bujeng mata dige artos anu seueur anu sak di kuet ya sad di manfaat Alhamdulillah nyebu eteta tayasanes kuayaana u nik nyareye dina milari elmu anu dicontokanku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Insya Allah di kasempatan y simkuring nganggo judul muhasabah ibu-ibu terang nyabunya muhasahh tehtina bahasa Arab Ti hasibah sabuharos Geningan ibu ngawulang di dunia narosken kabar udak Ayuna pelajaran naon pelajaran hisab Ustad nah, hisabte, berhitung muhasahh teh dihitung uh, Ibu sok nga muhasahh amal? he so Mahaabamatara keda Bu kedah dihisab Bamal orang teh punyanya lra dong dihisabku batur nggak jantan muhasabate hartosnate ngeang ngeang naun ngetang naun Bu ada ngeang naun ngeang hartos hehe saneh orang ngeang-ngeang amal dong emmal bau udah tak apa lamamal batur menyebunya orang ngeang-getang amal orangeta secara harfiah muhas anu hartos nasa secara umum teh introspeksi diri papaapa mi orang terus ngitung-ngetung amal terus orang teh eh uh, ngaji diri orangrang ngaragap angin naon kakirangan urang naon kelebihan urang sarang naon kemampuuhan urang ngabu nah, hasil muhasabah tehwi diperyoogken muhasabate kamu naon tadi teh ngeang amal orangrang nuku orang dipidmel dan niat orangrang badai mengadamal amal salelehte diniatan karena Allah Ibu sumping Kak die Insya Allah sanes karena ketua jamaah Ah, dalammunt di undang kekutu jamaah memual datangnte <tuh>, da mileri elmu mah kawajiban rang salahku umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Numawi milari elmu ma but terkedangan tosan undangan nyabu ah nahata dio ondang Abdimah din ngajitalah milari ilmu menyebu margi ka orang nah, tahu orang niat karena Allah A Jami sampurna pasti orang teh ayaah kakirangan anak diri orangrang ayaah kakirangan anak tapitesada jangan adaa anak kekirangan orang teh kok Allah dipaparin setiap jalmi ayaah kakirangan anak ayaah kelebihan anak tangke orang terang keskima naon ke teh kemampuhan orang degi kam mana kemampuhan orang giningan di sekolahnya bunyi pami mayyu dan ibu guru mayunan murangkali kurangkali ten mau dipaunnan teh o 40 pamira kelas aya o 40 siswa 40 murid 40 karakter opul kemampuhan tak o 40 kelemahan didakana mampu Bu nda ayaah kelemahan nana. tapi tidak kelemahan teh ayaah kelebihan anak didinya take orang Opa mitos terang Oh kalemahan Abdimahdiiye berarti bidang ia nuku orang kedah dilik ditamihan gitu Oh Abdiasa uh, Di bidang iu, Insya Allah biasa ditransfer Kau sanes gitu tadi Allah subhanahu Wa Ta'ala meningken dinast al-hasr Ayat 18, Aungzu ya ayu amanu, nah kurang sadayana gebu, alhamdulillah, tong bujang emah, anggota persistri para simpatisan ge, tos apal, etamahartosna. Terus paling punya. Tuh ayah ya ayu halazina Ibu teh hidang we. Nah mesti Ah. <laughs> <laughs> Mong upami ayah huruf ni dangang oha ka ditu na teh kadang Ye, yeah, sing ingat. tinggal salamina orang teh sing emmut sawur Allah teh orangrang disauran ku Allah teh salamina sing emmut berarti pami orangrang disuran ku Allah salamina emut uran teh uh, eh upami bade mi damel amalsholeh teh, Uh, eh parahan Allah uh, eh pamit nukedah dikantun ke teh cegahan Allah margi Allah Subhanahu Wa ta'ala nyauran ke orang teh dua kemungkinan hiji kemungkinan orang teh di Partah di piwaang kemungkinan orang teh dicak dicegah dilarang Siga urang wa gening Kaputra Sakapung orangrang ngagroan budak terek nitahnyabu badde mi warang Sakapungng orangrang teh ngageran murang kali teh badai naon ngawagel tengu hu hujanan Bisiut cebudak medicari kehujanan hu menang papanasan. tapi lamun papanasan kurang dicak dari tong papanasan wisi <ti> bakat naon bakat kurangnya akunkanu jantan putratawa oke bakatingkunya ah kau orang salahku Jami anu iman orang disaurku Allah iya Ayu haladzina amanuuk yjallmajalmanu ariman niap ai si kaimana na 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 ya seji nabu jepemaya genap pa sipat kaimana na na ya seji Bu manynya hiapy da sering

jantan rukun iman-nama ayah genap sifat keimananama ayaah lima naun lima teh nalima teh Bu hiji iman mau bungun na Buk tebang mengikuti karakter naanger panceg yangtan Yang nuka hiji sifat keimanan tem nah. orang panceg kaimanan ibu ngaken kaimanan panceg <laughs> pansaur Rasulullah may iman tay yazzihu wayan kusu nyebu orang maka iman nanti yazzidu wayan kusu kadang-kadang ningkat tuh ingkat nah salat sunat segalanyipidama saum sunat teka kantun nyabu ngaos gehoyong dua ju sad dinten hehe Eta ubah nuju ya zidu kumang pameyan kusu Ngupahan mane Untung orang manu wajib ge Komo batur manu wajib ge tara <tuh> Nah eta upami nuju yan kusu Berarti Keimanan matbuun Telayak Kanggo orang salaku manusia ya tuh kang sahu la anu, anu pantes kanggo para malaikat <gul> kamu para malaikat mana malaikat mebuk ma, Subhanallahu Mi malaikat mikail tegaduh keimanan mat buun urang kalaparan margin naon piwaang ngintun ke Riki dikorupsi hela mau <laughs> dikorupsi malaikat mau dugi kau orang ya Bu nah Alhamdulillah mat piwarang sakititu seg itu eh Bu di daya poonggan orang mapan maka ayaah uang dengar segalatah <laughs> uang dengar ruang dengar ah, ngaken warena <laughs> <nu> tangan <laughs> nyabu nah, malaikat kaimanan mau tebunun coba bu Opami malaikat Ijroil Tedu sifat matbungun jeru menengkeneh sok nu nujupikkni kapanganaran sauur Allah di jalan piwaraang dicabut nyawana sauur malaikat Iijroil karunnya Sinabalik kelaka imah kan telah nyawunyata sifat bu, Kaimanan bu, Opa, no ma kaimananmak Istiq omahjibua tos a apa opatmah tong diterangkan apanyabuyogigi mana wuka dua iman maksumun. Sifat iman maksumun. Namun ari maksumun teh. Sifat sahabu. Sifat sahari maksumun. Bu. Para nabi, para rasul. Nah, maksumun mah sok lepat. sohilap nanging di wartosanku Allah dilereesken ku Allahtara pernahhilap deitara pernah lepat dei Ari urang <tik> Ari urang urang mahabban me sujud sawwi cikenne lohor sejud sawimaknya magrib besujud sawi dehi nyebu <tuh> <tuh> nah nabi sokhilap sok lepat kansaur nabi anak bas rum mislukuku kalate manusa siga aranjin ansa kate sok pohok kamatan sauna seperti marane poho Pak ida nasi di mana kaula poho zaki runi, pek elingan Kumaraneh kakaula. kakau nali ayah nasujud sahwi di nasolat akibat rasul hilaf Da upami dikersaakan Raul dihilap orang bingung da orang numminang pohok na salat mah dua <tik> tilueta ci tilu Opa nah ringetan artostara keoknya banyak Alhamdulillah eta kedas tasaud awal kalahkah ngadeg gespoho Dewi tadi salat loho gekerok nyetung salat asar gehilap tasaud awal kapaksa sujud sawwi De nuak kurangrang nah Numawi Nabi sarang Rasul gaduh sifat Ka imanan makun Bu dimaksumku Allahnda orang mabuk pamihilap pami lepat ayaahunga gegirken kadang-kadang masaeh senampping ya nah poholah kembapira dan sautik eta Bu kadang-kadang kurang -kadang. Rasul masih kita dilepatatkan diampmpi dilereeskin ditampi mung rasul te pernahnahku Allah dihilapkan De sarang te pernahnahku Allah sina lepat di tabutah dua anlu nukati lu sifat kaimana naun Makbulunbulun makbulun teh ditamp kaimanan nanate ditampi kok Allah subhanahuwa ta'ala Hoong orang kaimanan orang ditampi Hoong bu Ka umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Anumina eh uh, nyanda tuntunan Allah Oke okay, nulan contoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Man mawi urang satekah pola terus belajar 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 nuungtut ilmu nutut ilmu nungtut ilmudinana ilmu, ibadah Billy ibadah orang teh te, te loyo te cocok sareng perintahan Allah oke contoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pan Alhamdulillah nyabunya ku orang getolna milari ilmu Alhamdulillah pamiku orang diemut Bu orang teh aya peningkatan ya terutami e, kanggo sepuh-sepuh anu sa umur sarang simkuring. Simkuring teh bu budak budak kene simkuring mah namanya tiga tahun. Orak kene namanya tiga puluh tahun. Nah kapungkur kapungkur sepuh kapungkur. upa ngalahirkan dinasasi Romabon dahidang bu borosot orok gubrag lahir hitm weh yolol mayyar pijah we naga geratarosken kan sepuh mayyar pijah we pannyuna bu Da An ba barma sanes kedah mayar pija tapi kedah kodo waywe salamini pasma ulang mayyar pijah dah itudinaaturan nana Ari gerte murangkali tosa tahun satengah masih kene di nean Ari Ibu Naten ngenenan head Ida hideng di bayar we pijah. Dokter <tuk> nyusuan Pan anu head mah kedah kodo. Duh, pan menyalahi, nyabunya. Karena aturan Allah sarang tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti pamim menyalahi karena tuntunan Allah sareng Rasulna Orang sanes iman makbulun. tariima loyo sareng rasul tuh loyoog sareng katangtosan Allah nomawi imanmakbulun mah kanggo Jami anu kang ngojal minu iman anu loyog sareng tuntunan Allah sarang Raul na Numawi peryogi orang milari elmubu peryogi milari elmu Y auna sifat kaimanan anuka a naon luka hij naon sokiidabumahi sifat kaimananmak boon kanggo malaikat nuka 2 maksumun kanggo nabi sareng rasul anuka tilu dimakbulun kanggo umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anu salammina ngalaksanken amalsholeh mate loyo sare perahan Allah loy sarang sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anu kaupat keimanan mau kufun mau kufun mau kupun teh mandeg maju ente munur ente berjalan di tempat keimanan anak teh gitu eh bu tingong koak napi kangung kuk te te aya probihan. te te aya peningkatan kang usaha Tau Ustad eh uh, Nana supriat nama tannya punya kan ngojalmi anu kene ngalaksanken Km san pabrik Oh benang diurang Kaen diurang nu ngalaksanken masih keneng alaksanken KTSM ibu emot kayak nih waktu di PC di tege. Ibu, ibu Nana Supriyatna KTSM teh nabu no, KTSM teh singkatan Nana kapna haulan bu terang haulan Insyaallah bu orang orang apal karena haulan bami orang Jawa Tengah tabu pun dan pame ya, orang Jawa Tengah atas di jantan di dia atas kasih insya Allah masih ibu haulan teh haulan teh ibu ulang tahun ulang tahun kematian jadi satu tahun kematian dirayakan atau napi ulang tahun kelahiran nah, haulan teh kapungkur, saur al-ustad. Sidik Amin npangana ngalaksanakan ulang tahun kelahiran teh Saur Ustad Sidik Amin almarhum Raja Namrud yangan ngayken ulang tahun kelahiran teh Raja Namrud berarti le orang ayeang ngalaksanakan, ulang tahun kelahiran u tape penganut sau ibuul Abdi <laughs> Nye, ja, ulang tahun ke ulang tahun kelahiranjan Namrlan anunana naun tahlilan. Ya, Bu. Tahlilan di kematian. Tahlilan di kematian. Bu salah ras nama ada. Ajengan nana bu mengakui. Nalika simkuring diskusi. Sarang dedengkot NU. Ajengan NU bu. i acara talilan Dina hiji acara talilan sate acan talilan dilaksanakan eta ajengan tetosnyanakmudna kirang langkung ayaa geneppuluh nabu debumi te pinu badaitahlilan siang natos dikurrapken wengi aya aya kentah lilanwersim so, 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 kuring keajengan tiasa Abdi baden narosken Hoong jelas perkawistah lilan manggga kusim kuring diarosken Bu hiji pertarankah hiji ayat sabarha surat naon yang mewajibkantahlilan man ulang surajengan anaknya nih. di kotek tapi ayaka pamit ayat di Alquran Al kitab naon Mba benaon hadis nomor saabaha uh, aya anaklang nah, ke sawaan ngotektakdina kitab kuning na naon ti aya anlo anak itu mah itu aya kedudukan hadis na tuh mana Nu ayaahpang Nadi lakonan nyapang Nali lakonan aja berin kudu aya aya acuanna mana buka kartu Bu ayaah sote hijihiji eteta -hiji daliltahlan dengan kedudukan hadis na mauduk Coka jangan Bu dengkot na

aku Bu nah Yuna upami hadis palsu saya dilaksanakan Abdul Na dilaksanakan Abdul nah diantunkan cek ajengan nana Abdul ditinggalkan urang baralik tong jadi terjadi butah rilangan pen diajak balik wajengan nana balik diajak balik kok ajangan Hayu orang baralik tong tulus tali anak lantaran hadis namahu Abdulna dilaksanakan Alhamdulillah terjadi Alhamdulillah aman Abi bisa balik ka Bandu udahokle Abdi juga naon balik balikmu dengan aman Alhamdulillah. Ayah ayah nanti mana nanti lah mohon nanti. Ayah si Haji cina. Tong tong tahlilan, tong tahlilan. Tak mau duduk Oh mana nak? orang mati nyare. <tuh sukses> anu katilu. Es bu es teh. Salawatan. punya. Tan ben batur mau pamer salawatan. Nolanya punya. bad sholawatan hulau sholawat na ter rua-rupa kewisholawatan du ibu emna, nambu, marhabaan kau 40 dinten din kalahiran nah, eta numaasi kenenyalaksankenktm sifat kayak mana nana teh maufu eh kalimat sifat kayimanan naun bu mardudun e mardu naon dito kamu usaha kamuaha anardu dito kamupe Allah subhanahuwa ta'ala nina Alquran ngoningken innal munafik napi darkil asfaljallmamunnaPTte ayaanadina kerak naraka Aridina krana berarti Di naraka tehpangm tutung tuh ayo keraknut tutungnya Bunya kurangngeliwat gek kerakmat tutung nah berarti tutung nah, mana ditolak naeta Bu tinggal tanu dis sawurku Allah subhanahu Wa ta'ala di ayas nu sifat kaimana anumakunimana naon sawur Allah itha kudutahwa marehka Allah sing ayat asun mareh ke Allah Walangdur jengpek kumarane Kudu merhatikan nafsun diri mako damatligot naon nu bakal dilakukan kerisukanjantan orang teh ti Ayuna kedah Babaklan punya kamu keenjing enjing didi god didimah kago akhirat Bu urang ngaryung didte urang bade bebekellan Kago akhirat margi tong bujeng mah urang badai mulih ka Allah Ka akhirat dalah kamari boboran Idul Fitri anu mulih kalem murna ogenya ranak oleh-oleh pasur-suur kenge ngempel ke sakkumahta ke ngempel ke tilu tahun dan tilu tahun mata nyabu sa bay naon kor kor <tik> nah. keng bekal tilu tahun dicanak kalem mu uh, menirebo kahuri tuh punya kenaraan ga ngahurinan batur keroleh-oleh Maknya yuna badai mulih ka Allah urang terebo urang badai ngali ginncing mulih kal lemur mangke urang badai uhihidei Ka tempat usaha ka tempat pak saaban ka tempat pengumaraan. Bada ngumara di badai milide pakaban badai ngempel kendiri Ka ngon naon kau ngomudik tahun depan sugan engka umuran ngebu nabungkermudik nah Ay nakah Allah kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala pirah kurang tein gitu mulaikah Allah Ngagil, ngali, ngagilinci penyanakna naunboku ama we, Allah sok per basket diri orangrang Alhamdulillah ibu-ibumah Gertol milari ilmu et nyobu bukan tenan gerak upami dinten Ahad mah enjing enjing dugi kassonten ngos weh Ibu mulih ti mana? Mulih di anu. Keteh, penak jam 11. Ibu mulih ti mana? Mulih ngaos di anu. Keteh, ibu tabu opat. Ibu mulih ti mana? Mulih di anu. Ngan kade we, bu. Ari ngaos teras-terasan. Ari di bumi terbengkalai. <guluh> kade. Margi, no nomor Di bumi hula nyebunya. di perhatosken hula di bumi Maga orang milari ilmu tanging tugas orang selaku ibu rumah tangga ku orang kedah diperhatoskin margi orang teh gaduh bayuanin lerekinen ayat carooge Ayo putra nuku orang kedah di lerekin nah Jawik jantan sawur Allah orang ulah hiap Kana bekal kanggo ngkek milari karido Allah Subhana Wa Ta'aladina yaumil akhir watakulha sok aranjen singta waka Allah inallah hobi Rumbi mata malun saya sunnah Allah teh mawaspada karena naonku aranjen dimalkan jantan orang teh alamina ku Allah diawasi ku Allah diperhatosken tapi kadang-kadang manya punya orang teh asa aya anu nalingakken asaaya an numr hatoskendah kadang-kadang ma geningan sok ya orang paddu dua and aya sa sahahagra orang ngobrol hari Allah dikamanaken nyabu Sakapeng mah padahal Allah mah badai orang duaan badai orang tiluan badai orang seuran orang nyari orang badai sorangan Allahmah esuning ayaah kau orang berhapaskin nah. sauur Sayyidina Umar nasehat nabu yang dan sanasti Rasulullah Imah nasehat Umar Ibnu Khattapun Kali Wala umaarru hasibu anfusakum kobla tuhaabuk. Sok hisab kumarane bali tungkun kumarane Amfusakum, diri-diri marane, kobla tuhaabuk sameme marane dihisab. tinggal dihisab na Iha ekedinayaumil okay, akhir giningan orangrang mataos di wartasannya bunya ku Allah pa masakulat mawajinhu bahwa fitir rodiyaah wamanfat mawazihuhu hawiah nah ayat timbangan hisaban ke satucan dihisabku Allah did itu kurang aye na ba itu kela ibu so sok, sok ngamuhasah nyali ratara Bu ari disa taken mahilap dewi bujeng mah desa ta keamingguken weh amal orang hilap debu Irahhat setiapap orang badek kulem apa nah, mis tiap badek kulem orang Dina dinten ye tadi aktivitas orang tigugah dugiken Kake orang badek kulem Co ku orang muhasabah hisab bai tungken tadi orang pan apa sad dinten etama tadi orang gugah jam saabaha nah orang gugah teh amalsholeh na rusuh kaj zaman tuh ngaduadua a ko belenyengtu orangnya bu Alhamdulillah kurang ngadua alhamdulillama waaihisur ngarupikan amal ngarupike ganjaran Terus orang kaj zamanman panka zaman teh oranga dea ka zaman berisau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diuninggen di mana orang kajajaman nah, ulah waka kanken panangan karena wawadahan ayat cyan karena emember kenalan tapi wasuhlah pc panangan orang tehok panangan kadang-kadang <laughs> hari -kadang emmut ngansurmut was naon marginulak bata ya seterang orang di mana ta sare le orang nalika orang kulem di mana ta posisi panangan orang paning awitan kum orang tekil Ari udang kemanamahjukm walau alam kemana ngope panwi <gumma> disunaatkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangkan eta panangan di Pan teh diwauhlah Bang kadang-kadang hanya bunyi kasih zaman teh kap-kap yogian wongkul eh te teras wudhu ah diris nah, saw Rasulullah ka anj u sigas si puat maneh nadang tak pinte salat wengi nah so ayah insya Allah semkuring pesanten ibu-ibu di diamah ahli pengawasan nah tinggal mauwi kurang dihisab sababa orang salat nah, pan Alhamdulillah nyebunya teh hasiltina abdan Allah Subhanahu Wa ta'ala dinasasi Romadlonn Alhamdulillah Bu dinasasi Romadhon ma sane subuh nungwan urang sane salat subuh nungwan urang punya nanging urangungwan salat subuh mudah-mudahan masih auna nyebunya masih <laughs> Insya Allah Insya Allah kurangrang san salat subuh tapan lumayan Bu lumayan ah ayaah salamarin ngawas Quran Insya Allah Bu? kami urang gaduh e, naon gaduh niat nyambunya gaduh niat Insya Allah Bu wa one, day, one juj, tiasa kallakanaken Insya Allah saya jujabaralamar 10 bagilima webuk tosloho atau subuh dua lamar to lohor dua lamar Tos asar, dua lamar. Tos maghrib, dua lamar. Tos isa, dua lamar. Pas sajud. Oh, ah, itu sok poho. Ah, itu di, dilangsungkan, bu. Ditargetkan, dilangsungkan. Pami ibu dilangsungkan. Pada dilangsungkan sajud. Mangap program, we, bu. Program ku ibu. punyamgu-ibu diawas wongkut tadi hartosken sajud saja sa Insya Allah sarang hartos nah ibu teh ah, ameh apa sarang hartos nah lumayan sakkenkentaheta teh sajam tilu parapat saju teh terus dicoan Bu kacan <laughs> gerak, mana gerakul saja target man saja ibu bad bad manabu rada udah biasa nama peminita kegiatan Paz jam pan tetos beres anjing-ingnyabunya daripada nonton TVe <laughs> daripada ngarumpi di jampan targetken Ah, target ke jam 8 dugi kasa Ten 10 sajud Insya Allah maugi Ka Ten 10 sa jam salapan GBes di jam 8 de okay, lohor kurang ke mana aktivitas ke managiken kau orang Isa mudah-mudahan kami tema Uyub Bu amalsholeh teh benilaian urang et tangan urang rarasan teh eta teh sadana amalsholeh maka orangnya kedua Ka Allah ya Allah mugi Gusti nampi karena segala aktivitas Abdi anuai mudah-mudahanjantan amalsholeh anu di pikaridoku Allahnda pasti bunga jenengan-jenengan jami soka lepatna eh tadi teh kekabuda nyarehkan Buddha kantenan siga kamari Bu dupi didih hujan T enjing enjing duwi kassonten Alhamdulillah kamari Abi Meos ka Jakarta timos dugi kawang Su butuh pisan e, geraat hujan ageng ngegebret saja jalan teh dugi kawang Sunnah dudi tugesami hujan ageng nah kan kadang-kadang kurang sokilap antun ke poppoyan eht poppoyan kehujanan kurang sauku

awon ya bunya amal awon nah pamit ama Ayah bu kurang neda deka Allah ngadoa ka Allah ya Allah mudah-mudahan kalepatan abdi ku Allah dihapunten abdi bimbing ku Gusti dina hidayah Gusti mudah-mudahan dinten enjing abdi sing tiasa lepas dina salah ya bunya tidak Allah nggak kawasalnya banyak nah etangnge hisab muhasabah orang numamawi tadi sawur Sayyidina Umar Oge so hisab helaku diri seorang sampai ke dihisabku Allah subhanahu Wa ta'ala wazin Nuha timbang-timbang eteta amalte kobla uzanu tinggal samme maraneke ditimbang dipayunun Allah subhana Wa Ta'ala takntenkinnten nah, kurang teh berat keana amal teh nah orang teh abot karena amalsholeh ana napi abot karena amal salah pamite amabot karena amalsholeh tadi genyhunken Ka Allah ke pilih supados eta ama teh Teras ayaah cici ngareng genep nina diri urang, supados urang tiasa dawam derasken Dina amalsholeh anu tadi. Pamite amah ayaah amal awon, seuur ka awon na nana nyhunken ka Allah subhanahu Wa ta'ala, sangkan orang diaping dijaringtina kalepanut kalepat anu tadi Ko Allah dituduhkandinana jalan Kan siirotol mustakim Wau hailaakbari yang siapkan diri Anjen piken mayunan hiji eh uh, pertemuan an kacita agungnanyaeta bakal dikempel ke nana eke okay, diura di, ura, di uh, orang sadaya di alammaksyarbu Sdeken di alammaksrte didinya urang bakal ngaranpan tergantung kumaha amal orang anu kerang perngtos dimalkan di, di alamnya. Numawi geningan Saur Imam Al- Ghazali Adunnyamazrotul ahiroh Aridunya teh nyaeta tempat na pepelakan kanggo akhirat nah, ayuna urang bebekelan Teras sabadaana urang ngempel ngempelken bekal anu tadi urang teh, hisap diri terus nimbang-nimbang diri mudah-mudahan amal orang-nku orang dipidmel tehsadayana aya Di karido Allah subhanahu Wa Ta'ala Margi Allah subhanahuwa ta'ala upami paras Mafarin karido Ka eh, makhlukna Kahambakna punya Insya Allah rahmat Allah bakal dipaparinkan kaeta jami apa nah, nu kurang dipiharap teh nah, numawi priyogi pisan orang eh karena muhasabah karena ngaghisab sanes badai ngiung-itung amal batur kurang perhitang kene amal orang milih itu jambu bili amal orang teh ari niat orang atau napi perhetangan orang amal soleh ternyata geningan sanes amal soleh tapi kalahka amal salah margi teloyog sarang tuntunan Allah sarang rasulna pansur jalmite anu sapertos gitu Oh, giken Ka panna nyabu kepungkur nuju kan ayaah eneh al Uusta Siih kamimin An 20 telur rakaatjuh menit kappungkur mabuk simkuringradahuleng gitu pemaha um, gituju 20 telur rakaatjuh menit Subhanallah Bu sabadaana simkuring Aina yakin gitu sana setuju menit delima menit aya 20 tiurkatara te webu bad ku mabuk sok bad bad lerasma urang mah doatah Anggus sujud jadi lami seukakan tunate iftitah Anggus yo sujud punyaukukaat lantaran Bu Aduh Alhamdulillah Bukuring diskusi deng-jengan nama Bu adang murid nama ada murid namama guru Bu meningjung guru meninjung guru na kalian harijeng murid nama mau tepi Bu ng guruna mapan langsung guruna ngajak tadi ngajak muridnahyu ah balik itu balikecek na baliknya balik murid musim go kitarosken kalau rasaan Bu kitarosken gosimingkuring ke mama -ma ajeng anak-anak man wulangken Abdi dua iftitah Nupang poloknamaca Subhan kauget ke Anggus Abdi gek Angus geunyun gera so berenan ayah dua iftitah numpangponokanka an dan numpangok Haji Subhanka Allahumuma wabihamdka watbaroka muka Wa ta'ala ja dukawalailahahagueukajeng orang persis nggakangnya no apa alta dah <tuh>, sauursim goring di uhtawa nupang Pooknabardina Hatwa jeng orangdah sauursim going numuka dua dupi nyhun kedipang jelasket Dina Quran teh ayaah-ayat warottilil Quranana tartila Nah punya naun Mama Harosna Abdi mah apa Harosna sewa lil Quran tartila hart maca Quranan kudu tartil cekan Jona tehwapursok dibaca akuuranan <tik> Nahkuringeta wajib napi sunnah sur Jona. pi Amr Arite eta nuju wajib ce usul piqih ala Amrul lilwujud sarwa jeung pelajaran Persis sarwa, Bu dis ajarkan usul piqihq gitu alamrul lilwujud hari wajib teh diganjar mudi pidama disiksa pamidik pantun ke cek mana jan tart siksanya cena cek ajekuring pertanyaan muka opatna Iha Iha prakteketa ayate na nalika orang luju maca Quran atas napi praktek na orang nuju nga nuju uh, salat kuduker salat cena du Kerk tartil maca Quran teh simpuring seri manehanlintartil pisan Bu Grasau. maca leng menu paranya dalal Ihlas beri gan Cannggara Bu ah. kuduurkuring <tik> teh berarti salat keda tarttip dupi tartilna Alquran nujud salat teh salat wajib salat sunatsimkuring teh boronu wajib nu nah, oh, sunat geduil dupitawehku maha nggakleng Bu sunatdu Alhamdulillah tilupoe Abdi di Jerohan kuajengan baji Ka dia ayaah nawa ternyata Bu Haji tur di keluaran pasantren Abdi matenya kolak <tuh> ternyata wajib turunan keluaran pasantren sana pertanyaan anak kek. tapi alhamdulillah jadi tartil Bu terus banenan, jadi nganasehatan diri seorangngan jeng kamu Rina Alhamdulillah jadi we Tartil e, kan baik Da orang mangan ukur nanyaket dalammunku orang diterangangkan namak pasti menerima kan gitu memeh nano persis persisma radikal kan gitu kan Arigus gitu mah menyebatkan persis radikal nga nanyaket Bu Haji kalau Bu Haji itu orang persis Wah saya mah tidak sini mah nggak ada oh di Jawamah persis di sini mau nggak ada prsis kalau saya di sini saya bukan orang Persis kan ajaran Persis itu <tuh> semua dah bu. Nah, bu, yang Persis kan ajaran Persis <tuh> kurang luar lagi <wala> lagi nyarita <tuh> ya bu, alhamdulillah nah gitu bu insya Allah ko orang muhasabah, insya Allah amal orang stres biasa ningkat. Mudah-mudahan dina ningkat na ilmu teh disarengan ku amal anu ningkat kalayan etapa ningkatan teh aya dina koridorna aya dina katangtosan Allah sareng rasulna sehingga orang mudah-mudahan jantan jalmi nuku Allah oke okay, dipaparin rahmat rupina sakit tubuh u tiasa dianggaken mudah-mudahan elmu nu didugiken sing manfaat na tadi kadekhilap sifat keimanan ka teh ayaah 5 hiji matbung un, dua <tum> maksumun tilumakbulun opat mau kufun 5 marduun Uh, mudah-mudahan nyabunya Namihan bari Namihan ama Hapunten anuka suhun bil tema ya bahasa hu utama mereah di nama mana ibu-ibu etatina lepas simkuring salahku manusa biasa keterangan ti Allah sarang para sahabat oge rasulme etaku orang kedah jantan contoh tauladan oge kedah jantan amal kang orang, kamu nuju karena mardotilah karido Allah kurang sami-sami ngadua robana afrika laina sobra wasabit wansurna kafirin robana atina fidunya hasana wapil akhirati hasana wakina azabanar aku luka lihada wa astagfirullah halewalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Thank you